Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa subscriber YouTube Mang Cecep Gorobacep anu satia satuhu manco di mana wae ayana. Dina danget ayeuna urang neraskeun hancacarpon tina majalah Mangle tahun 1861 nomor 48. Ieu teh pamirsa tina pangalaman para mitra. Sumangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos wilujeng ngadangukeun. Judul anu kahiji, ya Allah sugan teh. Kajadian ieu kira-kira 5 tahun ka tukang. Zaman kuring kakara baleg sok ngalamun anu muluk ayeuna mah boro-boro kitu teu ari balas direwong ku barudak. Dina hiji waktu anu diarep-arep ku kuring jeung manehna, kuring ngadon pakan si ka lembur malah keur ngadagoan manehna di imahna. Dumeh manehna datangna pandeuri da pakan sina geses sapoe ti kuring. Barang manehna datang atanapi indung barudak ayeuna kaciri pisan bangun anu sono ku kuring jeung ku indung bapana dibageakeun. Kira heuleut setengah jam sarerea ngariung meja makan rek dalahar. Digegereun kuring bapana ari gegereun manehna indungna alias mitoha kuring. Sabot dahar hate ratug hayang gara diuk paduduaan bae. Maklum atuh lebah dinyana mah. Malah anu ngarasa geus panteg sono teh lain kuring bae, tapi manehna ge sarwana. Buktina manehna numpangkeun sukuna bari nyorok bitis di handap di kolong meja kana suku kuring. Lantaran kitu manehna ku kuring ditetep, manehna imut. Bari bangun ngahuap oge teu hayang, da resep ngadu bitis. Hate kuring asa mobok manggih gorowong di jalanan kitu teh. Tuluy suku kuring ditumpangkeun kana suku nu sabelah deui. Manehna cicing wae serta terus netep deui ka kuring bari bangun anu teu hayang dahar. Kira-kira 10 menit ti harita ibuna sasauran, "Pek bae dalahar teh sing jarong Jon." Ibu mah rek ka tukang beri teras anjeunna angkat. Nah, barang anjeunna angkat bet suku kuring anu ditumpangkeun teh murag tina suku anu ditumpangan. Jadi atuh suku kuring teh tadi numpangan kana sampean calon mitoha. Ya Allah, sugan teh suku bebene. Borok mah mani cara nu main piano. Tamat cenah ieu pamirsa, ieu yasana Rahmat Cigalumpit Cianjur. Pangalaman para mitra nu kaduana nyaeta cemen. Daek soteh setengah kapaksa pedah di imah eueuh dahareun da biasana mah cara tara-tara acan daek puasa. Kacaturkeun bae sanggeusna buka jut manehna turun kaburuan bari mencetan beuteung. Taksiran madaharna rusuh teuing, pedah ngadenge nudur-duran sadasora tambur jeung tarompet. Da biasana mah ari can meakeun remeh saboboko teh can daek ingkah. Kacaritakeun manehna geus aya di alun-alun. Sing horeng sora dur-duran teh datangna ti pelebah wangunan nu sakurilingna dikubeng ku lawon nu mangrupa kemah disebutna cemen. Pelebah lawang asup meuni heureun ku barudak anu rek arasup, tapi ngan milu pasedak-sedak wungkul cara manehna. Kahayang mah lalajo ngan teu boga duit keur asup. Teu sakumaha lilana musik tanjidor teh ditabuh deui, ger barudak nu di jero kemah sarurak. Cemen teh ngamimitian deui maen. Ngadenge kitu teh manehna jadi panasaran. Tuluy nguriling, palebah nu rada anggang manehna noong tina liang nu soeh. Keur ngeunah-ngeunah noong, na gojojos teh panonna nu bolotot aya nu nyolok ti jero. Meureun ku nu jaga, manehna ngagurubug bari meungpeunan panonna ku leungeun kenca. Sababaraha kali ngagisik panonna, tapi kalah beuki nyeri. Nyal datang ambekna hayang males. Kabeneran teu jauh ti dinya aya nu ngajendol sagede jeruk bali. Ngagendul dina kemah. Manehna asa manggih sasaran pikeun ngabudalkeun ka ambek.
teu anta parah deui cedak nu ngajendul teh ditinggang ku popongkol coelot cenah sada surat tarompet kapencet diberangan ku sora jelema ngagebrulah ger di jero jadi ribut barudak paheula-heula muru lawang keluar da samarukna aya nu ngamuk si horeng anu dihabek teh sirah tukang tarompet ngalende kana kemah jadi tembong ngajendul tukang tarompet ngajehjer teu usik-usik ari nu boga hadasna mah leos bae balik da sieun kanyahoan bari meungpeunana panon sabelah tamat di channel pamirsa polos di Bandung. Pengalaman mitra anu katiluna nyaeta wiwirang kuring. Puguh oge goreng ngaranna mah lembur kuring teh nyaeta Kampung Pula Sapatu alias Semir. Kacamatanana Sumedang Kidul. Ieu kampung teh kasohor kudu nyarebut mah pabrik lomari dumeh rakyatna sok nyieunnan lomari. Upami badai jarah ka jayeuh luhur ti alun-alun Sumedang teh kana keretek ke Kampung Bosok teras mentas Walongan Cihonje anu caina herang ngagenclang jerog bae ka Kampung Pula Sapatu teh malah rek asup pisan ka lembur teh aya pengkolan anu hieum ku dapuran awi didinya teh cokolot mah tempat jurig nu sok ngarupakeun awewe geulis cenah lain baheula-baheula teuing ayeuna oge sok aya nu manggihan dina poe Salasa atanapi Jumaah mah kamari oge poe Jumaah kapanggih ku Bapak Irta nu geulis teh make baju hejo sampingna rereng bodas atuh datangna ka lembur teh Pak Irta meni ngagorah nyaritakeun nu geulis teh kuring olohok bae da teu percaya mustahil aya jurig tengah poe heuleut 2 minggu ti harita poe Jumaah jol deui beja adik kuring anu ngaran Omik nyaritakeun yang di pengkolan aya awewe geulis cenah meuni seungit minyak kolonnya ceuk kuring sompral ngomong teh nah atuh lain ditewak cacakan lamun kapanggih ku kuring mah tang tu ditewak di arah sampingna sakieu sumahalna sakali mangsa poe Jumaah tengah poe kuring maksud rek ka huma neang pelak jagong ngaliwat kalebah dinya teu inget-inget kana juri geulis mah tapi nah atuh bet saking dumadak barang di pelebah dapuran awi nu magara sok aya jurig teh analar teh anu geulis ngaliwat hate kuring ratug tutunggulan sanajan reuas campur sieun anu geulis teh ku kuring ditewak bari kuring gegorowan ka anu di lembur atuh rabul kolot budak awewe lalaki nu geulis ku kuring ditangkep kaneh anu ditangkep ceurik ampun-ampunan sing horeng anu tas jarah ti dayeuh luhur lain jurig tamat deui cenah ieu pamirsa ieu karya Bapak Atang S Semir Sumedang sakitu anu tiasa kapihatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.